Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala musannif rahimahullahu ta'ala fi hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bi ulumihi wa bi karamatihi wa bi syafaatihi wa bi ijazatihi. Syukurin puji senang syukur orang sangatun pada Allah. Boleh. Salawat wa salam mugia dilimpah curah kening junjungan alam baginda akhir zaman saya saning sabibana wa nabiyana al-karim kangjeng Nabi Agung Musa Muhammad sallallahu alaihi wasallam para keluarga wa para sahabatna para tabi'in wa atba'ut tabi'in turdugi ka urang sadayana anu turut tumut kana ajaran mantena mana mudah-mudahan urang sadayana jaga di yaumil akhir sing kudu syafaatul ummati mangkana amin ya Allah ya amin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan irodana wa inayahna Allah subhanahu wa ta'ala. Allah parantos ngarasakeun ka urang sadayana dikerjakan kawisna Allah parantos makarim panjang iswa barokah sehat jasmani oge mudah-mudahan Allah makarim salawasna ka urang sadayana sehat Namana alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana ampun sabada netepan isya di ieu rorompok keresana biminakan wawan sakeluargi. Alhamdulillah urang sadayana tiasa nyumponan kalinggihan kali rorompok mudah-mudahan di tempat anu diangge wasilah tukang lantaran di antawisna tawasul pengaosan di tempat mudah-mudahan sing tambih rahmat maghfirah kasayan Allah subhanahu wa ta'ala. Neraskeun menang sakumaha kaca pribados dina kitab Bahjatul Wasail bahwasana nu sakumaha parantos dibahas kutarusan ini dina minggon anu parantos kalangkung nyata tentang masalah iqamus sholati wa itauz zakati. Dalam kurung arti pirang-pirang rukun Islam nu sadayana aya 5 teh hiji ngucapkeun 2 kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus nu kaduana nyaeta iqamus shalah hartosna teh kedah ngadegeunan salat. Kamari minggon itauz zakati nyumponan mayar kana pirang-pirang zakat. Zakatna mah bade zakat mal, zakat fitrah, ataupun zakat fijarah. Dalam arti kedah nyumponan nalika tos tinemu kana syaratna eta wajib kedah ngaluarkeun kana zakat. Tandang tumandang ajengan musannif pirang-pirang rukun Islam nu kaopatna adalah wa shaumu ramadhana puasa dina bulan naon dah Ramadan. Hartosna teh wajib kedah ngalaksanakeun saum tatkala aya tepan sareng sasi Ramadan. Kasaha nyata pikeun setiap jalmi akilin baligin muslimin
jalma anu boga akal sampurna turut kakeunaan ku had balik teras pangkatna anu muslim maka eta wajib gerah ngalaksanakeun naon tah zakat saum kumaha tuh lamun barudak sok naon wadin sok puasa sok puasa budak dengan wajib ge lamun sakinten-kinten sacan balik mah sacan naon sacan wajib ngan sunat pangkatna pikeun kolotna miwarang kanu janten murang kalihna sakuat mampuna maksana mah belajar kumaha lamun teu dititah doraka teu naon teu doraka dan can balik teh kewe nalika tos balik mah wayahna kadah eta dina secara garis global ijmaliyahna. Apami dina sarahna aya tarkul muftirati minal fajri kulli yaumin minasyahri tasini minas sanatil arabiyati. Tegasna eta ngalaksanakeun saum dina bulan Ramadan. Eta tarkul muftirat ninggalkeun ngajauhan kana pirang-pirang enak pangbatalan kana eta puasa. Batalna nu kumaha? Naku ulama dibagi dua. Pangbatalan saum teh aya anu secara zahirna katinggal batal. Aya anu secara ayeuna batiniahna batal. Mana secara zahir eta we sapertos ayeuna barang tuang tapi barang naon? Barang leueut. Dihaja nuang ngahaja barang leueut maka eta saumna teh jadi naon? Jadi batal. Kumaha lamun poho teu dihaja da ku sabab naon? Poho. Rarasaan teu puasa urang teh gagaduhan cai di leueut. Pas emut teh didinya, aduh urang teh keur naon? Keur puasa. Batal teu? Tah eta kumaha ningali elatna. Maksana kumaha upami misal eta caina entos dugi kana tenggorokan ka dieu entos dugi telan teu naon teu batal atuh kumaha masihkeun aya dina cangkem di dieu aduh ingat urang teh keur puasa kagok telan eta jadi naon yang aja eta mah atuh kumaha mun sabadana urang teh dahar da biasa jam 8 sok naon sok dahar ngopi bahkan ngarokok teu rabeh tidinya aduh urang teh ingat keur puasa batal teu puasana teu batal eta mah da ku sabab naon teh kuat bahkan sok di Arab urang mah hayang eta hayang naon batal saja lamun saya katuangan dunia kumaha lamun saya katuangan surga katuangan akhirat tante naon eta mah teu batal bagi urang mah hese timbul we masalah kumaha pami dipaksa urang keur puasa dipaksa ayo sia nginum lamun saya teu nginum maneh kurang enak jadi bongos kita naon kita nginum lamun saya teu nginum di naon dah di bongos teungeuh aduh kurang teh teu wani sanak we ieu cai teh atawa katuangan leueut teh ku urang batal teu puasana batal batal sanajan dipaksa eta mah atuh nu teu batal dipaksa teh kumaha nyaeta jalan tabiat watek henteu ku urang dipigawena sapertos kumaha urang kita nginum tapi ieu cai teh teu dicanna ku urang
teu dicana ku urang, teu dilebetkeun kana tenggorokan urang. Tapi isuni ku batur aja. Ada nah aku iya, akang iya. Abdi di orang eut, juga direjang, ku Kang Wawan direjang, ku Mang Badu direjang, hayo sia. Teu nyalangap biasa we. Dipang nyalangapkeun teh, ku paketu Mang Ajis dikitukeun eta, di kanaon? Nyalangap. Selang. Nyot deui. Dipaksa tah, henteu dicanak biasa abdi mah kieu. Direjang. Dikitukeun ka abdi teh, hayo sia, telen, teu ditelen tah. Ditelen teh katelen ku sabab aya anu ngadorong dipaksa. Ku si akang itu digitukeun labet abdi teh bika kasalak, saya teh labet ka dieu. Nah eta puasana karena dipaksa, aya nu maksa, maka puasana teh teu naon? Teu batal. Terus ya? Nah kan beri lepat paham. Ada dipaksa urang teu wani. Sanak we cai teh batal eta mah. Tarkul muftirati ku sabab tegasna mah ninggalkeun kana pirang-pirang pangbatalan rek anu secara zahir nembe teh atanapi batinnya. Nya ari zahirna mah teu batal ngan ganjaranna mah bisa ngabatalkeun. Aduh. Di jalan urang teh keur puasa tadina mah hayang niat ngabuburit. Ada. Pas nalika di jalan ternyata si moreng loba nu harerang. Panci naon dah harerang gelas naon dah Bingung gua. kaparengan eta panci teh pohon kumaha urangna gue urang teh ningali kana eta panci teh dihaja ngahaja hayang ningali naon panci kohok. Nah eta mah batal ganjaranna henteu ari batal secara zahir mah ngan ganjaranna teh naon unggul batal hartosna batal dinya Udah namanya kasam. kumaha mun kieu urang gajalan biasa ya malum lah di jalan seueur kana itu misalkan contoh we kaleret katingali ku urang kumaha henteu batal puasana lamun saya kurang buru-buru ena malengos. Ada malengos. Astagfirullahaladzim. Tinggal deui. Tinggal deui. Aduh bahasanya tinggal deui we. Teu jadi we. Sina urang nya. Bahkan jadi double. Ganjaranna bea nyedorakan naon deui. Minal fajri kulli yaumin minasyahri tasi'i tina saban-saban ena fajar niata. Kumaha poe niatna. Minasyahri tasi'i tina sasi anu kasalapana bulan Ramadan teh. Mana hiji nyata awal bulan disebut bulan Muharram. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Jumadil Tsani, terus Rajab, Sya'ban, Ramadan. Berarti kasalapana bulan naon teh? Bulan puasa. Minas sanatil arabiyati tina tahunan anu bangsa Arab anu sakumaha biasa urang ayeuna. Nah eta mah wajib kedah ngalaksanakeun ena saum biasa sih Ramadan. Timbul we masalah kumaha pami kieu urang ngagaduhan sepuh tapi urang pribadi lah sepuh biasa bahkan nalika eta saum teu kiateun wajib teu eta ngalaksanakeun saum tur wajib teu kudu aya niat dina puasa tuh urang teh ngagaduhan saha sepuh leres. Bahkan namun segena saum misalkan jantan panyawat da kusabab ngagaduhan panyawat naon mah lain mah jadian nih mah asli
contohna eta kumaha sanajan kaayaan sepuh sapertos kitu teu kuat kana ngalaksanakeun naon puasa tetep eta puasa wajib kudu dinaonan dilakonan terus nah make wajiban teu kuat wajib didinya teh wajib sakumaha mampuna sampai ka mana gitu atus cek si Aki teh cek si ini aduh dah abdi mah kuat puasa nabe na sampai ka jam setengah genep lain setengah genep maghrib ini mah setengah genep naon sabana subuh maka wajib dah ngalaksanakeun puasa sampai jam sabaraha asana minum biasa dahar we sakira-kira misal kuat tidinya maka wayahna kedah ngeker nahan tong barang tuang tong barang leuit deui ngeker biasa ada sih nah gitu sakumaha kuat mampuna sampai ka jam sabaraha maka wajib ngalaksanakeun puasa sampai jam sabaraha we niat deui teh Ustaz nah pamidina niat nah wajib udah niat sanajan teu ngalaksanakeun puasa niat teh biasa sejak abdi niat puasa dina bulan Ramadan poisukan fardu karena Allah Ta'ala geus adan subuh tah teu kuat da kudu ngadar obat kumaha dahar obat ada da keur kaayaan eta jalmi teh darurat dina fisikna teh damang teh wajib kedah ngalaksanakeun niat aja ngalaksanakeun naon puasa sanajan ka jalmi anu naon ripuh samampuna deui kieu sugan ada Aki mah nuju keur teu damang gue niat henteu puasa henteu kumaha atuh eta mah jadi duraka kusabab ninggalkeun kana niatna sok sanajan tadi teh sampai ka mampuna sampai jam setengah genep atanapi sampai jam 5 tetap ngalaksanakeun puasa sampai jam 5 ya tadi kuatna aduh saking wajibna ku ngalaksanakeun naon saum maka kedah dipidamel seperti netepan sami gitu saking wajibna ena ngalaksanakeun netepan rek kaayaan kumaha wae sanajan salagi masih kene aya akal anu sampurna maka wajib eta salat kudu dinaonan dilakonan da abdi mah teu kuat salat teh teu bisa salat tong salat sanajan teu naon teu bisa nangtung sanajan teu bisa diuk sanajan teu bisa ngomong tapi masih kene aya akal anu naon sampurna salat kudu dinaonan kudu dilakonan gantian we ku beas untung digantian kunaon tapi dia teh nya dia makan kalebet naon teh sedekah eta mah henteu bisa eta pieun beas nambalan kana salat anu parantos dinaonkeun ditinggalkeun tapi dia mah kalebetkeun sedekah ngan ku ulama mudah-mudahan ku ganjaran sedekahna pidiah disebatna salat anu mana parantos dikantungkeun teh tiasa dilebur tadi itu maksudna harusnya nah itu puasa dina bulan Ramadan dina istitrodna kumaha pamiana puasa sunnah sapertoskeun puasa karena sasi Muharram kebiasaan jalmi-jalmi muslim sok ngalaksanakeun saum dina sasi Asyura kaping 10 terus ya masuk tara anu rajin mah Kang Rahmat sok rajin pan antarusan bini ge sok eleh teh diganteu barang tuang cenah ande jadi saum insyaallah berarti naon
bahkan sok digoda cetek ieu ngopi lu enak ieu. Eta sunat pangkatna dina sasi Asyura. Nah, pirang-pirang para alimil ulama diantawisna entong kaping 10 hungkul mungkin ada bisa tasabuh ka kaum Yahudi. Terus mari kaum Yahudi ge dina kaping 10 Asyura mah sok naraon? Perwasa. Percanten sok sumping lah. Nah, Cianjur tadinya. Aya kaum Yahudi aya. Aya Nasrani aya, Buddha aya, Hindu aya, Yahudi aya. Sok saraung dah kaping 10 teh. Naon elatna? Cek manehanana sabab bahula nu ngaranna Nabi Musa Nabi disalametkeun tina pirang-pirang ayeuna badai topan disalametkeun Musa. Allah matak manehanana teh lamun cek basa urang teh mah syukuran. Ta urang puasana kumaha? Urang mah entong kaping 10 unggul tapi kedah jeung kaping 8. Aduh teu bisa kaping 8 mah bisana ge leuwih kumaha tah? Teu sios. Kaping 10 saum, kaping 11 na ge naon deh? Saum. Alus teh. Lamsek ayeuna ngitung-ngitung kana sunahna. Bahkan dina pirang-pirang fadilah tasua pirang-pirang Asyura seueur sapalihna ba'dhum nyarioskeun aya 12 diantawis fadilahna teh. Mana diantawisna hiji nyaeta netepan tasbih. Tasbih. Terus saum namanya nu parantos diunggalkeun. Terus silaturahim dina kaping 10 Asyura netepan tasbih, saum, silaturahim dah. Silaturahim nama urang bade karekan, silaturahim nama bade kasepuh atanapi ka wargi-wargi. Diniatan naon tah? Silaturahim sanajan tatangga deukeut, tatangga. Tapi diniatan wah urang mah bade silaturahim sanajan buktosna silaturahim teh ngadon ngopi jeung ngarokok hungkul. Ya ngopi nya ngarokok misalkeun contohna. Tapi diniatan silaturahim maka eta jalmi teh kenging fadilah dina sasi Asyura eta kaping 10. Sedekah nya kitu kene. Sedekah teh sanes sedekah ayeuna ku harta hungkul. Aya urang mah timbulna sedekah teh nu dimaksud nujune ka dinya teh kana naon tah? Kana harta. Nu padahal mah sedekah di dinya umum bade harta sesumaona kitu nya. Bade jiwa raga urang diantawisna tanaga urang, pikiran urang lamun saek ayeuna lillah naon? Lillahi ta'ala kalebetkeun kana naon? Sedekah. Duh aya tetanggi ieu. Teu mampu jalan aku urang teh digendeng we teu pira ngan sakedar 10 meter ti dinya ka dieu teh. Aku urang dibeyeng di kieu tetanggi teh. Tapi lain jahe. Nah, tetanggi biasa tuh sepuh. Aduh, aki-aki urang dibeyeng ka dieu. Bah bere ka mana ka payun gendeng urang. Eta sami kalebetkeun kana naon tah? Sedekah disebutna. Ngan sedekahna sanes sedekah harta eta mah disebutna sedekah urang jiwa urang eta. Alus teh. Atanapi pamikiran urang sami. Naon wae an pamikiran anu mungguh hade cek hukum syara diantawisna egwe dipelakeun ka dinya maka eta kalebetkeun kana sedekah kene. Kantenan misalkeun ayeuna harta nya kitu kene. Sanajan barang teu pira cek paribahasana teh mah cai teu sagelas-gelas acan satengah naon? Setengah gelas. Ridho lillahi ta'ala urang disija sedekah. Kumaha tah?
alus keneh sodako cai henteu sagelas-gelas acan daripada sodako ayeuna leuwih hebat leuwih gede tapi teu naon halus kan beh dieuna tong ngalalaworakeun kana perkara barang anu teu pira cai satengah gelas barang teu naon ceuk paribasana mah teu pira tapi beuteing eta perkara barang anu dianggap teu pira urang teh matak jadi ridona pangeran sanajan barang teu pira dianggap urang atawa ku batur mah tapi munggu urang lillahi ta'ala ridho itulah lebih bagus daripada anu leuwih hebat tibatan eta tong ngalalaworakeun kana perkara anu leutik sabalikna beuting eta perkara anu leutik nu dilalaworakeun ku urang teh matak jadi godobna Allah ada teh urang kabeureuyan minang kabeureuyan ku cucuk gede ku cucuk leutik asa can kungsi ngadenge bahkan tetangga abeh dituna batur kabeureuyan ya kunaon kabeureuyanna ku cucuk munding teu tapi ku barang teu pira barang leutik eta bisa jadi naon tah nojos jadi teu geunaheun aduh tong ngalalaworakeun kana perkara anu leutik beuting eta perkara anu leutik teh matak jadi godobna saha pangeran tong ngalaworakeun tong ngahinakeun tong ngahanakeun kana perkara anu leutik beuting eta perkara anu leutik teh matak jadi ridona saha pangeran halus teh azar diantawisna pirang-pirang ulama ngitung kana ayeuna sasih Asyura pas kaping 10 teh 12 diantawisna namanya sedekah iktisal adus terus aya deui iktihal sanajan masalah ayeuna iktihal di naon tah disifat kadinya sok anu di naon disifat itu adalah ikhtilaf pirang-pirang para alimul ulama kumaha gitu saur sapalina ulama tadina aliana bahkan anu nyarioskeun iktihal pangkatna teh adalah makruh bahkan saur ayeuna Imam Ibnu Hajar diantawisna itu adalah hadisna maudhu hijieuna di naon teh disifat di napas kaping sabaraha kaping 10 aya nu nyebatkeun makruh aya nu nyebatkeun maudhu hijieuna kitu keneh bahkan ayeuna nyebatkeun beh dituna teh mah teu kenging haram nah sabab dina kaping 10 pirang-pirang orang Yahudi sok ngange ayeuna iktihal kadipuhlun ngange ismit amun ayeuna mah teu ngange sifat digitukeun tapi lain istri saha pamuget pan sunat ngange ieu sifat pamuget geus langkung afdol sunnah nama ngange ieu ismit dipurulukeun ka dieu pami gaduh tadi kitu ya ismit atuh gaduh aya ge sifat Arang cenah naon ku arang ting mah ku arang gitu tadi gitu kan salian ti kaping 10 mah sunat pangkatna kumaha mun kaping 10 nyata ikhtilaf teh anu nyebatkeun makruh anu nyebatkeun jijieun bahkan tong dipake jadi doraka naon sababna sabab tadi teh pirang-pirang orang Yahudi dina kaping 10 Asyura sok ngangge naon sifat tidak dia naon elatna sabab nandakeun yen simbol tandana seorang Yahudi benci ke ahli bait Rasulullah ke keluarga Rasulullah begitupun ke Rasulullah benci tanda kebencian dirinya dina tanggal 10 teh sok make ieu halus nah dituhlun kumaha tuh urang kenging dengan eta memang enggak ngan pami misalkan diperebutkeun ku ulama seperti itu hakim kene naon ento teh tinggal ngan imah milang-milang ulama nu saparantos dikumpulkeun ternyata aya 12 adayeuna teh netepan tasbih
saum, silaturahim, sedekah, adus teh eta. Ngikukeun ziaratul alim, ziarah ka sana. Ka jalmi alim. Eta mah ziarahna mah bade kanuntos pupus antanapi masih keneh jumeneng. Ngan afdol nama masih keneh ka saha? Jumeneng. Urang di dieu ngagaduhan kesepuhan saha Ustad anu misalkan ajengan anu. Nah, silaturahim urang gadinya. Nanti ziarah ka jalmi alim gadinya. Ternyata ieu mah jalmi alim teh sanes alimil akhirah tapi alimil dunia kumaha bisa sih sok sanajan itu ialah alimil naon alimil dunia anu langkung afdol nama nyata alimil naon alimil akhirah wa iyadatul marid nya kitu keneh ngalongo ka sada ka jalmi anu teu damang dilongo kurang teh dina pas kaping sabaraha kaping 10 kumaha mun geuringna teh ti ayeuna gawe longo tanggal 10 diengkekeun di ayeuna ayeuna entong engke entong ieu ada afdol lagi kaping sabaraha kaping 10 angke kaping 10 salah nerapkeun ngan dina ngan upami misal ayeuna urang ngalongok misalkeun kanu teu damang hege katinggal misal pangambungna teh rada beukah layu si sampean teh punten dan teh kitu teh punten asa teu damang geus kitu rada kitu kan asa si naon teh si sampean teh rada kitu terus si pangambungna teh rada naon ada bekah aku mah berarti eta syariat jalmi moal naon deui malami deui gitu moal tinemu deui anu jeung waktosna waktos ashar bakal naon teh dohor pupus dina syariatna bakal naon pupus ngan pikeun urang sunat ngalongok sok sanajan ayeuna eta jalmi teh katinggal aduh malami deui tetep kurang doakeun ieu mah insyaallah kapayuna ge bakal naon bakal damang lah kadap ge damang lah moalami panyawat ieu mah dong ieu aduh ieu mah bahaya gitu udang ge bakal paeh Banyur ya di Banyur ku nya keur kayaan sedih keluarga teh nya di kitu-kitu halus deh doakeun sok sanajan eta keur kaayaan ripuh katinggal bisa kadap ge nu mah damang lah moal pira panyawat ieu tanya datul marid ngalongok ayeuna kanu teu damang kaparangan nu teu damang teh enak jahe jahe tah aduh teu ngabogaan naon salaki longok tong kurang longok entong kusaha dilongokna entong kurang tapi kusaha pemadikan urang tong kieu keterangan dah kudu ngalongok kanu gering tatangga kaparangan naon ye enak mau tunggu budak lah deh dilongok kurang teh mumpung salah nerapkeun ini hal itu kan padilahna teh gede nya naon aya tatangga gering kalau gitu kurang longok entong kurang dilongokna lamun arek misalkeun jeung saha jeung pamajikan urang gitu lamun cek enak timbulna kana fitnah kumaha mun timbulna kana fitnah sanajan jeung pamajikan urang entong kumaha tah geus we sahungkul pamajikan urang iya bahkan kieu dina adab-adabana dina tasawuf upami urang misalkeun ka bumi batur assalamualaikum sekali teu dijawab assalamualaikum dua kali teu dijawab teu aya asup imah assalamualaikum 3 kali teu dinaon teu dijawab entos terus terus yo rek 2 kali yang awan asup tah sekali-kali aja dan nonton di Nah, hayo assalamualaikum gedorong entong tanpa terkecuali darurat. Mas
darurat deui misalkan urang minta tulung iwati ka dinya gitu eta mah naon darurat bahkan gitu. lamun saya kurang enak ngetok pantau sakeun saparantos nanti dinya kadang ayeuna dipalih ka tuhu tong pas lawang naon lawang panto di tengah-tengah panto teh kurang gak katuhu ka dieu jadi tong cicing di tengah-tengah panto gitu di mana di katuhu dina kata saubana gitu aya si akangna teh kamananya caroge teh aya nuju keluar ricik pamajikanna teh antosan we di dieu antosan tong tong Jero langsung majikan sering ngopi. tong Kami mah oh teh aya kamana gitu keluar ricik pamajikanna teh antosan we da malum ngaragangan gitu nya antosan atuh di dieu dilebat muhun kalabat get ya dieu antong bahaya ada ieu mah teu pirang geus kolot umurna ge 60 tahun sanajan umur 60 naon 60 tahun ande pami bade ngantosan di mana we entong sek ayeuna misalkeun di dinya di luar di sana di mana we gitu tah entong di dinya duh rada bangga nih wa masur sil yatim nya gitu keneh ngusap ayeuna mastaka anak naon anak yatim duwi ka balik akhir batasna duwi ka 15 naon tahun rek pamegat rek saha rek istri lamun cek eta istri teh acan naon kaluar duwi ka batasna teh sabaraha we 15 tahun kaperangan ieu geus lewat parawannya. Jadi pusatnya 25 tahun nih. nggak ada nunutan oh jadi wajibnya ngusap sirah nu leutik budak nah diusap urang kan maksudna diusap teh lain diusap unggul maksudna di dinya adalah mere kabungahan gitu maksudna mah dong dia adalah padna ge masur rosil yatim ngusap naon usapan ikat kesak gitu hah bere kabungahan jadinya rek 1.000 rek 2.000 rek 3.000 cek paribasa duit teh mah teu pirei mah roti hiji lah kan mae bere asa bere halus nyaah teu ka anak yatim urang nyaah teu lamun kawin nih indung na mah 65 tahun. ante asa nyaah dedinya hartosna lain urang ngawin jeung sana deh Enggak. jeung lain bere tak kabungah tidinya rek katuangan rek leuteun rek naon we usap watawassa walal iyal nalika pas kaping 10 Asyura wayahna tah kumaha kudu ayeuna jejemparan ngabungakeun ka pirang-pirang keluarga urang biasana dina hari-hari biasa mah tuang teh jeung asin sambel lalap tah dina kaping 10 mah supados ayeuna tambah-tambah milik rezeki nah saur saparina keterangan aya di handapna tambahan tah jeung naon jeung nog hiji sanajan cek paribasana ditambahan naon nog hiji gitu tah sanajan cek paribasana teh mah biasana mah jeung lalap asin sambal aduh tegaduh meser daging mah cenah ada teh aya kumaha tah meser endog nambahan jeung naon tah jeung nog halus teh nya nu gaduh atis mah atuh sae keneh jeung naon jeung daging nyi wayahna tanggal 10 isukan urang ka pasar rek naon urang meuli daging naon daging sapi sakumaha sakilo jang naon jang dijual ayeuna jang bagikeun urang tuangeun nya urang nuangna enak cek paribahasana teh mah jeung enog nu biasa jeung asin jeung sambal teh tuang enak ganjaran di kanaon meunang
bahkan eta jalmi nalika sapertos itu ngabungahkeun ka keluargi dina kaping 10 insyaallah salami sataun kapayun eta jalmi milik rezekina teh moal seret dalam arti barokah gitu. Terus dimarkeun urang Pilihan muat ya anak 10. aduh pamajikan teh asa acukna teh rada rawon ya. Nah, kaparengan boga duit. Nah, balikeun urangna. Beli mau kena aja menang mengolikan mau kena nang nyawer. Hadiahan. Hai nang nyawer. Watak limul adfar terus enak ngeuretan naon dah? Ngeuretan kuku. Di mana ngeuretan kuku fadilah enak supados ngengeng anjaran panangan katuhu curug dijangkung terus jari manis cingir terus jempol panangan naon dah? Katuhu panangan anu kenca cingir jari manis jari tengah terus naon? Curug terus jempol. Tina katuhu ke dia terus terakhir ieu. Tina kenca tina cingir ke terakhir katuhu jempol. Terus sampean pami sampean nu katuhu heula mana nu pangpayuna nyata cingir. Terakhir kana jempol. Sampean nu kenca pangpayuna jempol, terakhir cingir. Awal tina cingir terakhir kana cingir. Nu katuhu jeung nu kenca. Eta mah di keureutkeun Ditekan. digegekan. Kumaha mun digegekan? Awas atuh. Taklimul adfar hartosna jadinya secara lugo ngeuretan naon? Kuku. Ngeuretan kuku mah bade ku naon wae alatna mah? Bade ku peso, bade ku silet, cek paribasana bade da naon? Digegelan. Gimana digegelan? Aduh asa penting naon ya? Di kuku hayang meunang ganjaran. Gegelannya kurang dikit. Dikabeak. Digegelan. Kengeng ganjaran. Abdi mah hayang ekstrim ku kampaknya mah ngan biasa alatna ku gunting naon? Gunting kuku. Bahasana taklim, ngeuretan, motongan kuku. Pami ayeuna bahasana kieu mah naon dina Arabna misal ku alat gitu. Henteu. Wa qiraatu suratil ikhlas nya kitu keneh ngaoskeun ena surah al-ikhlas. Sabaraha tah alfa marratin 1000 naon? 1000 balik qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Eta mah dina salami rek sadinten 1000 balik teh atanapi sasasi. Adas da? Asal teh acan ngalangkungan sasi Muharram teu ngaloncat kana sasi Safar da. Cicil sadinten misalkan 100, 2 dinten 100, 3 dinten 100 berarti terus 300. Salami 2 minggu ternyata tamat misalkan 1000 balik, maka insyaallah eta ganjaranna diususkeun keluarga eta. Nah itu sanajan sok paribahasana ihtilaf masalah ieu teh aya anu jijieun masalahna teh hartosna teh henteu muktaman kaulna dhaif masalahna. Biasanya sok sanajan ieu kaulna adalah kaul dhaif. Halus teh. Bade sodako, bade aya jejembaran ka keluarga, bade aduh harta misal teu patos gaduh nya kitu keneh urang saum da sesah kasaboe kaluar eta we tu ngeuretan gunting ngeuretan naon? Kuku. Ngegelan. Gunting kuku. Nah gitu. We pas kaping 10 teh poho jam 8:30 teh. Aduh can kaburu ieu teh ngeguntingan kuku henteu sabaraha teu puasa poho kitu keneh. Aya tanaon mandi. Mandi jam sabaraha? 8:30 diniatan we aduh sejak abdi niat aduh sunat kaping 10 Muharram lillahi taala meunang. Kumaha mun geus magrib, lamun geus magrib mah tos sae. Nah, jantan widi dina masalah rukun Islam nu kaopatna adalah saum dina sasi Ramadan. Mudah-mudahan aya manfaat barokahna pikeun urang sadaya.
punten anu kasun diperibados luhur saur bae carekna oge tina perkawis masalah iroban lemaan nyurahkeun nya kitab zeur lepasna tibatan leresna lepasna eta mah kabodohan peribados leresna hak pitulung tinung hakawasa Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sehingga jantan kasayan kabarokahan barokah rumah tangga urang barokah kasab urang barokah yiswa urang barokah saja baling anu bade dipidamel tur nu dikarep urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalian ditutup ti peribados akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.